dia ngojaide tetep sami ngolah pikir jeung ngolah di hate komo ngojai mah ngolah jantung. Lamun jelema sok kerenang sehat. Eh? Makana budak teh kudu diajar renang nepikeun ka di luar negeri mah budak sataun oge geus dimojaikeun leres teh. Nya. Hah? Matak budak ayeuna jeung budak baheula karuatan budak baheula abdi ieu tukang ngojay di walungan teh. Baheula. Ayeuna mah geus aya kolam renang geus horeang. Bahkan di pelakan laukoy. Kedua budak baheula mah walungan-walungan kumaha di ojayan sok aya geuningan naon teh leuwi seunseuneunan ku kolot teh kade si aya lulun sama nya payinya aya naon lulun sama hartina lulun sama teh urang keur teuleum dijek eta langsung tah ngabulung lulun sama nya hartina mun dibahasakeun ayeuna mah lulun samak teh kan ari luhur mah cai teh ciga nu tenang padahal di handap mah tari jadi urang pas nincek ka anak eta teh kabawa arus muy disebut teh lulun samak aya diceuk nu disumputkeun ku jin aya aya kan abdi kerenan jeung babaturan da ajurik teu beukeun meureun ka abdi mah nya ah, hangru ini mudah deh, pahit. Untung dalam mani juga bete, bahula. Ayah cek mudah karena. Ayah. Telung palila lila, pentem temu cungul deh cek. Di sini kau oh, siapa kuatan, oh cek kuatan, oh kuatan, bener kuatan. Tilu menit temu cungul pecungul, lima menit temu cungul pecungul. Sapoe sapeuting teuleum di jero pae atuh nya bakal lumpur kan duh ah ta ieu nu ngaranna renang renang nu kumaha renang nu aya guruna nu aya bimbingan nah sehingga naon sehingga pendidikan pendidikan adab-adab semua disambungkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kaheureuyanana ge kaheureuyan ala Rasulullah. Ah geus naon deui atuh. Sakolana nyambung ka Kanjeng Rasul, kaheureuyanana nyambung ka Kanjeng Rasul, ibu-ibuna rajin maca shalawat, geus teu ngawujud naon rupa nu koyong diwujudkeun ku Eyang Prabu Pagulingan. Amin. Komo saurna di palih dieu aya makam Eyang Kabit. Eyang Kabit teh eceh jam sabaraha ya, wah setengah genepnya mau ditungguin ke deui lah. Jadi Eyang Kabite anu uninga yen Rahdian Asep Jamu atanapi Pangeran Kornel teh aya di Cianjur Monok. Jadi kapungkur teh eceh Pangeran Kornel teh diudag-udag ku mitohana rek dipaehan. Oh. Mitoha rek maehan. Minantu aya nu kitu nya aya nu kitu nya naon sababna sabab mitohana teh nyelangan jadi bupati di Sumedang kangeunahan mitohana teh jadi bupati Sumedang tah sedengkeun nu kudu jadi bupati mah Pangeran Kornel da mitohana mah lain orang Sumedang cuma diangkat jadi bupati Sumedang ngantosan Pangeran Kornel dewa dewasa ngeus dewasa beuh bau ngeus mah diracun ngeus mah dikitu dikil lolos wae akhirna Pangeran Kornel nya kabur ka mana Kalimbangan Tilimbangan ka mana
nyeta kaci anjur kak Raden Arya Wiranata Kusuma, Raden Arya Wiratanudatar kaci kundul. Ah, di ditu bu, ditaros. Den sahana mi teh, cek cek itu teh cek bupati mana? Cianjur teh, Abdi Asep dengan kan genti Sumedang di mana? Abdi macaket di Bali dinya pangersa, dah kerinyumput ya. Ngan kita Pangeran Cornel teh aja ayah wari di luar kebiasaan, lamun diajak moro teh moro pan kapungkur maresep dia teh moro teh moro mencek. Si mencek teh lain lupa ayah Pangeran Cornel teh ngadon nyamper ke itu Pangeran Cornel lain maehan mencek ngadon ngalepas ke curiga ya ha iya lain jalma samanea ya biasana nuboka pangkat kerajaan mah atanapi nupi raja mah ngagaduhan sifat siliwa siliwangi, sili asih, sili asa, sili asu. Ieu boga sifat karajaan ieu budak. Jadi wartos ke saha hidep teh nu salaresna. Teungang kan nyangka kuping we nguping saha eyang kabit puyut kabit nguping yen Asep jamu Pangeran Cornel eyang Suryanagara teh si horeng aya cenah di Cianjur. Nyanya Rios ke Eyang Arya Sacapati terang Eyang Sacapati Numa Komna di Mananga terang mohon Mananga Regor Mangkuan Mangkuan terang Abdi kapi mangga Pak Haji teh Mangkuan ya rumah sakit mbak ya, ya Pak Wong di Bandung mapan ayah Hasan Solihin, nah, eta mah adina, ku Eyang Arya Sacapati diwartoskeun, hayu atuh Eyang Arya Sacapati teh harita teh janten pati, mun aya nama kapores, itu, nya disusul kali itu sareng Eyang Kabit teh. Itu eyang kiai, eyang kabite, uyut kabite, kia, ulama, itu buah pesantrena di mana gitu kan, ambil kacan maluru, itu nemeknya seorangnya di makamnya di dia, teras di itu ayah jadi undang kota, tuh, eta masya Allah bu, dugikan kak non, dugikan kak dicana ku eyang kabit, sarang eyang Sacapati di sana di mana di Cianjur ka Sumedang akhirnya di Isrenan di jantan bupati salami 38 tahun Pangeran Cornel jantan bupati Sumedang tuh ya tah gitu cek ke urang ngedongeng dewe itunya onang deui ka dieu nya urang ngadongeng gitu nya urang hajat lemur di dieu sakantenan haol sagala rupa jadi hajat lemur mah ce tukang bawang mawa bawang tukang kol mawa kol tukang cabe mawa cabe jadi hasil tatanen teh dibawa dimulutkeun ce di mulut kan gak mohal mata miskin tukang jagung mawa jagung sakarung ke acara muludan atau mohal bahkan bakal ditambahan ini tukang sampo mawa sampo sakarung mohal dikulup gitu tak terus didahar kusarerea etanate namun iya nyasa bawa ka ima koma menang nyepan dijion iya dijion non kiripik awas nandung ada anak baik ka abdikin jadi kiripik ya gitu ya sing sarehat sadayana sing lancar sing berkah amin ya Allah ya Rabbah ala hadihi niyya wa ala kulli niyatin sholihah ya Allah YSMK sing tamih manfaat amin pengurusna sadayana sing sahat lahir batin panjamiswa pahala natina ieu sing ngalir kanu ngawakafkeunana amin kurang sing kenging kamanfaatanana amin ya Allah ya Rabbal Al-Fatihah.
Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wargi-wargi kaum muslimin rahimakumullah fatunhu.